Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang di palawargi sadayana dina acara nu parantos maneh nyata dongeng Sunda anu digarap ku Bah Anom Kartawijaya. Oge dina danget ayeuna Bah Anom baris nyanak carios atanapi judul Bari Ngeum. Gitu tanya. Atuh palawargi kumaha ieu jejer carios teh supados teu nyangkolong kana waktu sumangga ah ka pararayun. Sakabehna. Harita si Usman jeung Mang Darman geus badami kalayan Daria pisan yen dina poe eta manehna hayang ulin hayang ka tempat wisata hayang berenan lih hitung-hitung healing mun cara zaman ayeuna mah. Darman, lain pan euy ul ka hiji urang meungpeung boga duit ya. Ladang koneng kamari. Urang kali-kali urang ulin ka situ. Yeh. Nah ulin ka situ. Ulin mah ka itu ka pantai ka laut. Ka laut mah teh jauh teuing biaya na moal mahi. Urang ulin ka situ deui itu aya situ. Tempat rekreasi. Aya tempat daharna oge. Bisi rek pesen liwat aya. Apokana mah resep eh langsung loba batu dari kadar itu ya paling tempatnya endah woy tempatnya teh tiis genah pokoknya mah yeh hayu atuh arek ayuna orang ayuna welah mengpeng isu keneh sok segera disalin pokoknya disalin make baju nu benar pake topi. Yeh, nah menikuru make topi. Bisi panas. Hi, ya, hayulah. Gitu, kunem jatuna si Usman jeung Mang Darman waktu harita bari cingraleos ka imana masing-masing maksudna rek disaralin siap-siap pikeun mangkat. Gancang na carita si Usman jeung Mang Darman geus saged. Mang Darman make topi. Si Usman make kopeah. Kalayan geus katingali rarapih pisan. Tuluy manehna cing garejri ngaleos init ka jalan raya maksudna repengkat mobil. Teka catur di jalana, si Usman jeung Mang Darman geus nepi ka tempat rekreasi. Kalayan bener pisan sakumaha nu diobrolkeun ku si Usman. Eta tempat teh kacida pisan endahna pamandanganna, bruh breh. Kalayan di sisi gunung. Oge patamanan-patamanan anu sararengit ku kemangna keur marejehna mekar. Kalayan di sisi situ aya warung, warung lesehan, katempo loba jelema eukeur dalalahar. Si Usman jeung Mang Darman gek diuk dina bangku gigire di hareupeun eta situ. Kalayan tuluy si Usman pesen kopi kana boga warung di eta sisi situ. Puguh wae atuh bari ngopi bari angin ngahiliwir bari ningali pamandangan kalayan rawariwina atanapi warawirina jelema anu loba waktu harita kaparengan dimbeureun poe Minggu kalayan Mang Darman katingali molohok
ningali awewe anu lempai ngageboy nyamperkeun ka eta tempat. Yeh, aduh, lain di dia mah resepnya. Loba jelema, loba nu aralus. Tah tuh, tah kadieu tah. Duh, eta kuat tepekeun ka jangkung kitu deuh. Mang Usman. Yeh. Cek Mang Darman bari molohok. Siapa kakara? Kakara siapa dibawa ka dieu? Oh, pade dia mah tempat wisata sia teh. Tempat di mana jelema keur ngalepaskeun rasa kabingung. Tempat hiburan dirieu mah niiskeun pikir. Niiskeun segala rupa pokona mah. Dirieu mah tinggal itu ah barudak loba arulin, ibu-ibu, adek-adek, kakak-kakak. Aduh, benar dina magenahan pisan. Lain ayeuna situ meunang jelema atuh napi aya sorangan ieu teh. Ye. Tah aye antara meunang jelema jeung aya sorangan mah aing mah teu hafal, pokona mah aya we ieu teh. Ngan sigana ieu mah situ aya teh baheulana. Anku ayeuna meureunan dirawat ku jelema di hade-hade kitu tah ditata di rawat teh pokona mah dibangun kitu tah jadi we tempat wisata kitu. Heh, alusnya alus duh ngan ieu teh asa rada mulis teh duh rada mulis lain ditu geuning belah ditu mah loba jelema mararani. Itu mah terjerau gitu. Nyamarin mata kelobanu manige terjerau. Bisa rek mani dari itu. Rek mani. Urang mani yuk. Si gana genah tuh seger. Oh hayu atuh beakan ada kopi na yuk. Cuk si Usman beri regot-regot ginum kopi. Tulu dia songken kanu buka warung. Tulu dibayar. Sangus beberes bebayar tuluy Mang Darman jeung si Usman carengkat kalian ngaleos ngajug-jug ka tempat pamandian anu katinggalina aya leuwi anu biasa sok diparake mararani kunu datang ka darinya. Gancangna carita si Usman jeung si Udung geus nepi ka tempat pamandian kalayan cucul-cucul Mang Darman mah siga nu rusuh pisan. Siga nu teu kuat hayang buburu. Eta we meuni dagdeglog katingalina teh. Ari sianaan meuni ribut-ribut teuing Darman. Kalemah atuh sia teh moal beakeun. Ye, teu kuat. Teu kuat, duh. Teu kuat naon sia teh? Mules, beteng, mules, aduh. Tadi minum kopi meureun, aduh. Mules ya teu kuat. Sia teh, tuluy maksudna rek naon sia? Heueuh rek ngising. Rek ngising bari mani. Bari ngeum. Ulah sia teh, ulah. Ulah dobol. Merakeun sia teh. Ih, bae ah. Ah, uing bari ditu we pangjuruna tuh, pangjuruna. Ngarah teu loba jelema. Siam, aduh ampun aing mah. Moal aing ah. Moal tulus manina oge. Goloh aing. Aing ngajar oge di dieu aing ah. Pek siang rek mani mah. Ye, hayu bareng mani. Moal aing mah. Goloh siam mah komo beli rek. Modal siam mah ah. Ka mana karep debol. Cek si Usman niat mani teh jadi teu tulus. Nu akhirna manehna sidengdang diuk dina bangku anu dijieun tina tunggul kalayan ngawang melongkeun anu mararani. Ari Mang Darman guragiru manena setengah lumpat kanu paling belah
pangwetana anu katingalina eueuh jelema. Dan umararani mah kabeh dieunakeun sigana bae ditumarara jero. Terlalu aseun meureunan anu marani teh. Mang Darman muka topi turun dituna dina tamakan, muka baju muka calana istuning bubu lucun. Katayep Mang Darman ngatayep turun yang ngancolomkeun sukuna karasa caina tiis. Seger kana awak tuluy manehna teuleum bari ngosok-ngosok leungeuna, ngosok-ngosok beungeutna terus si beungeut karasa mules. Mang Darman culang cileung ningali batur bisi anu nyedikeun. Lep Mang Darman ngarebek ngalalapkeun sorangan lumayan rada lila oge ayang berenan 2 menit mah. Mang Darman mah can cengkat anu murudul geus leuwih ti heula miheulaan ka Mang Darman. Harita murudul ti handap kararoneng jeung lumayan barubuk deh. Aya anu ngarada ngagalempeng saeutik sagede indung suku. Mang Darman kakarang katingali ngurumui sirahna. Teu nyadar meureunan yen anu dibijilkeunana geus ti heula ngamang di luhur. Atuh anu sagede indung suku teh napel pisan kana mununanna. Teu karasaeun ku Mang Darman. Mang Darman culang cileung barang breh katingali. Hareupeunana ngararambang atuh diguyah-guyah ku Mang Darman teh. Diguyah-guyah disieuh-sieuh meureunan. Da sidik ngagulung hareupeun manehanna. Ye! Napet ngagulung di dieu. Ye! Aduh. Ngagulung. Wis, belatu ka dua, aduh sia, geuleuh sia. Itu ceuk Mang Darman. Teu nyadar aya nu numpang dina sirahna. Tuluy manehna buru-buru cengkat buru-buru manehna ka darat bari langsung we make topi. Atuh lapur anu numpang dina sirahna katuruban ku topi. Tuluy manehna make di baju make di calana sanggeus karasa ku manehna rapi jeung karasa geus bersih meureunan. Tuluy wae Mang Darman nyampeurkeun ka si Usman. Nah, sia teh. Mani teh ngasakeudeung. Ah, abdi mah mani mah sakeudeung ngan eta hunggul abdi mah. Teu kuat hayang micin hunggul. Tulus sia teh. Tulus micin teh. Tulus. Ah, bari ngeum we, bari ngeum. Aduh, na ibu rudul teh miheulaan ka luhur. Miheulaan ka luhur. Ngagulung we. Aduh, ampun. Untung teu napal dina beungeut oge. Nyaos ya teh. Nyaos ya teh nu kitu mah. Tampang. Bersih ya teh bersih. Bersih lah. Hayu ah. Teu kuat teh perih beuteung. Sia mah ceuk aing oge. Tos modal hayang nyatu. Ah, lieur sia mah. Hayu atuh urang ditu tuh. Di bale-bale tuh orang pesen dahareun. Hayu. Duh. Lapar deh ya. Mang Darman bari maranehna acara rengkat tuluy ngajug-jug ka warung sangu. Sanggeus nepi ka warung sangu Mang Darman jeung si Usman sarila angkak dina hareupeun meja kalayan di sabudeureunana loba jelema anu ngahaja dalalahar waktu harita. Tuluy we si Usman teh ngagoroan pelayan bari pesen dahareun, pesen sangu. Sok sia eta Darman rek pesen naon maneh? Ah. Uing mah sarwakeun we. Sarwakeun jeung Mang Usman. Mang Usman pesen naon? Aing mah eta goreng hayam we aing mah. Goreng hayam hungkul. Ah, abdi geus sarwakeun eta we abdi mah. Mun aya mah goreng lauk. Sia teh engko disarwakeun tapi goreng lauk beda dobol.
Mahar bedanya. Ini abdi mah eta goreng lauk ah. Goreng lauk neng ah. Pakai kecap, sambal kecap. Hehehe. Gitu. Tepung silila gancang na carita. Pesanan geus dalaratang. Karayan si Usman meni haget pisan kumetap ningali dahareun malumu salapan. Barang manehna rek habak dalalahar, rek ngahluap. Si Usman rada ungas-ingus. Ungas-ingus sagala diambeuan. Asa beda aambeuan waktu harita. Yeh, nah ungas-ingus itu kos ucing. Lain asa beda bau naik teh. Daging hayam teh, daging hayam gitu teh. Bau naonnya? Aku sia teu kamu. Teu acan abdi mah, teu acan ngamuk. Rada bau podol sia teh. Ye, menyateing. Ah. Kemana karep wae piraku di warung sangu kieu bau podol. Oh, sia teh. Sanguna kitu. Tuluy ku si Usman di amuan, da emang teu kaame dina sangu mah. Daging hayam lain. Tulugap kana sambal tarasi. Ah, si kana ieu. Ieu si kana ieu anu bau teh. Tuluy ku si Usman di amuan. Lain deui. Tuluy si Usman tulang cileung ka tukang. Bisi anu tukangeunana hitut. Duh, si teh naha ni asa bau kieu ye. Darman ku sia teu kaame. Yeh, abdi mah teu ngameuk, jan ngameuk. Bau naonnya? Bau podol sia teh. Yeh. Ah, Mang Usman hitut meureunan. Ah, aing mah teu hitut sia teh. Anu tukangan kitu hitut. Pak, Bapak hitut. Teuk Mang Darman. Bari ngaliuk atuh si Usman teh. Nepak ka Mang Darman. Ari sia sok ngerakeun tu sopan tu nyatanya gitu. Yeh, apaan cik Mang Usman boh itu? Ari anu ditukang anu ditanya ku Mang Darman molohok bari gideg. Tuh, dah henteu teu nasi bapa ge. Oh, nah bau naon atunya? Luka tah, aduh. Nya, tuh. Nya ku abri ge rada kaameu yeuh. Rada kaameu yeuh. Bau itu. Gitu cek Mang Darman bari ungas ingus irungna bari tulang cileung neangan ti mana datangna eta bau hitu. Mang Darman jeung si Usman ungas ingus bari can am dahar mah ari si Mang Darman manehna ungas ingus bari ngas ingus tuluy we manehna ngalaan topi. Tah karasa sirahna basuh. Meureunan tadi tos teuleum teh. Aduh, hilap abdi yeuh. Buuk basuh. Aduh. Teuk Mang Darman bari ngalaan topi tuluy we dituna dina meja. Barang si Usman ngaleret kana sirah Mang Darman jeung kana topi. Atuh gebeg. Si Usman ngagebeg kalayan amek kacida. Bari jeung keuheul kacida ka si Mang Darman. Bari poke ngomong. Aduh, Arisia. Arisia Darman. Ah, rada gelo Darman, Arisia. Yeh, naon. Aya naon, itu teka rasa paingan. Paingan, siate dobol. Bau hitut, siate. Eta dina sirah, siate naon dina sirah. Cuk si Usman. Yeh, naonnya na sirah. Asa beki bau hitut ya teh. Mang Usman hitut. Ah, hitut, siate eta dina sirah naon siate.
dobol teh aing rujit saya teh rujit. Cek si Usman mari unur-unuran. Ari Mang Darman gape nyabak kana munmunan atuh dalewo. Ka cabak pisan beye. Tuluy di tempo ku ramona ku Mang Darman, atuh Mang Darman teh nyengir. Eh, geuningan ieu. Aduh, paingan bau hitut. Ah, geuningan ieu. Nah, bet aya dina sirah. Nah, bet aya di sirah. Aduh. Itu kan dina topi ge ning bobolokot. Nah, topi bobolokot. Aduh, kumaha ieu? Lah, ampun aing ah. Geuningan ieu teh. Tai. Aduh. Urut tadi bari ngeum. Aduh. Teu karasa nah bet aya dina sirah. Ah, tai. Mang Darman bari manehna lompat keluar bingung bari nyekelan bukur hitut ari topi di teu kabawa meureunan puguh we atuh si Usman teh rada amek sakura nu aya dirinya molohok bari jeung bibiri gidigan garilaeun. Aya anu teu tulus dahara teh. Aya oge anu aramekeun ningali Mang Darman waktu harita. Si Usman jaba era, jaba amek, jaba rujit. Tungtungna si Usman ngaleos. Ngingki gue teu lieuk-lieuk. Atuh Mang Darman teh gogorobokan. Eh, Usman. Daguan. Ieu kumaha ieu? Hakan, usia hakan. Lamotan dobol. Geuleuh rujit aing mah teu hayang deuing moal ulin sia. Dasar dobol sia. Aduh. Gimana nya? WC umum? Cek Mang Darman bari culang cileung breh ningali aya WC umum langsung mana lompat maksudna arek babarasi. Eleuh, sakitu para warga sarayana. Dongeng Sunda, dongeng heureuy mudah-mudahan katampi kalian kabingahan, sareng mudah-mudahan janten panglibur kana kalbu, pangbeberah kana manah malah mandar janten hiburan. Cagurang tuna, sareng waktu sempat tepang deui kalian sakitu wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios ka sakabehna.